Mugia janten panglipur kalbu pang beberah kana mana khususna kami warga baraya anu emut kalembur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana wilujeng patepang di sareng pribados di Mojang Desa Channel. Alhamdulillah pribados masih keneh di Kampung Cempaka, Desa Cibanteng, Kecamatan Parungponteng, Tasikmalaya. Sapertos biasa kangge ningal kaendahan alam oge rumah anu mencil di palihan dia hayu urang tinggal sasarengan. Kapalihanan mga suot pasawahan. Jalan sepapa. Oo, sa kanan pa. Fokus ka kain cempaka. Betana di desa kami. Sarapan lah. Anu munang kalieu. Iya masa tempat sagadu-sagaduna. Anuna dengan gitu. Mana di rumah Kebon jalan ke kota aya. Aya. yang tadi terfokus di lembur Mohon. Kapalitan ai cenging di kota mah. Saya atuh teh sadibinten oge upami tani makan neng aya. ayah Kange enjing. Mohon suruh paribasa mah yang itu pageto gitu. Di dia duaan teh. Nalira. Aya saroge. Oh, Mangga. Teteh ikalan kana kurupok. Saroge Nuhun. lumayan. Eta teh di dituna teh ngadamelan nyangra. Teteh teh akan api nyandakan. Nyandakan. Oh nyandakan. Jantung di dituna mah nyandakan. Oh iya ngagoreng wungkul. Oh di ditu tos digorengan. Ku saroge teteh dicanda ka bumi. Oh dibungkusan di dia. Teteh teh di peserna akan api. Kalau betul-betul ka warung neng. Oh janten saroge teteh teh padamel Mohon padamel. Jadi dikawarungkeun gitu teh. Mohon pasti teh. Diisal ka warung-warung. nah teh di pabrikna dibungkusan. Sebenarnya. Oh Itu hari na mohon di pabriknya. Tai masalah etana sabaraha teh atau perbungkus atau kumaha teh? Misal ka warung mah. Sabaraha teh ka warungna? Ka warung 1.500. Di warung diisal 2.000. Itu geningan anu aya. Seribu 500 di dia nama. Di sinu icalan nama si saroge abdi nama ku warung diisal 2.000. Ini namanya kayak teteh kan eta teh dicandaknya aku saroge teteh ka dieu teh. Eta kumaha bungkusanana aya langkungna Oh, atana aya langkungna ka Oh, saroge iya. muruhan ka abdi gitu. Ya buruh mungkus. Itu aya sare. Oh aya di burung mungkusna gitu teh. Aya muhun ti saroge di teh. pabrik saroge teh. Tah sabaraha sabungkusna teh kanggo ongkosna gitu. Dina mana? Tina ngabungkusna. Dina
Dina bungkus kerupuk. Dina 1000 kerupuk 10.000. Masih Dina ada 1000 kerupuk. Muhun. lumayan we Neng. Muhun Ya, ya teh. jangan abi teh buburu ka saroge. Muhun. Jaga saroge abi. Saroge abi sok muruhan. Uninya eta mah. Muhun. Abi. Nganteran teh. Ka saroge nyaros tenan. Eta mah jatah teh teh 10.000 Pokoknya pokoknya 10.000 sekali bungkus gitu. sekali bungkus. Masih anu Tapi lumayannya ngalebetin 1.500. lumayan ayatnya Neng. Jualan ke warung sabaraha teh? 2.000. 2.000. Anu sakitu nu 2.000 teh di dieuna 1.500 nya teh. Oh, jantan saroge abi 1.500 ka warungna, ku warung diisal 2.000. Jantan bayar teh warung teh ka saroge mah 1.500. Muhun. Teteh hatur nuhun waktosna. Hapunten ku abi diajak ngobrol geus. Sawiyo. Abi pengen bade ngajeng kana sanes. Mangga teh. Assalamualaikum. Wargi-wargi sadaya, mung sakitu video nu kapihatur di Lembur Cempaka, Desa Cibanteng, Kecamatan Purungkonteng, Tasikmalaya. Waktosna pribades pamit mundur. Wilujeng kantun permios. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.